أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل الريح كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا sesungguhnya orang-orang yang beriman lan tughniya tidak akan bermanfaat anhum bagi mereka amwaluhum harta-hartanya wala auladuhum dan juga anak-anaknya minallahi syai'an dari Allah sedikit pun wa ulaika dan mereka itulah ashabun nari penghuni neraka hum fiha khalidun mereka di dalam neraka itu akan kekal. Masalu perumpamaan ma yunfikuna apa yang mereka infakkan fi hadhil hayati dunya pada kehidupan dunia ini kama rihin seperti perumpamaan angin fiha sirrun di dalamnya ada hawa dingin asobat harsa qaumin yang menerpa tanaman milik suatu kaum dolamu anfusahum mereka menganiaya dirinya sendiri fa ahlakathu maka Allah menghancurkannya. Wa ma dhalamahumullahu dan tidaklah Allah mendolimi mereka walakin akan tetapi anfusahum yadzlimun mereka sendiri yang mendolimi diri-dirinya.
Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, di ayat 114 dan 115 kawitanna 113 Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwa tidaklah sama ahlu kitab itu. Tidak semuanya sama. Orang-orang yang tidak baik, di antara mereka ada orang-orang yang baik, yang beriman pada Allah dan hari akhir. Tapi ieu kedah dipahami secara lebih jauh, sebab lamun dipahamina salintas engke bakal gaduh keyakinan teu nanaon, teu iman oge, teu abus Islam oge, angger Yahudi atawa Nasrani, nu penting mah bagur, penting mah iman ka Allah. Tadi ayat tadi dibaca, nu penting mah cenah sok berinfak. Nah, tertiasa dipahami selintas, sabab ternyata urang kedah uninga guluyur hoekna jeung asbabun nuzulna, sebab-sebab turunna ayat ieu kunaon. Ternyata kemarin tos dibahas sababun nuzulnya ini adalah ternyata bagi orang-orang yang sudah beriman. Sapertos pendeta orang Nasrani yang bernama Abdullah bin Salam dan Tamim bin Daus Ad-Dari. Nah, itu mah orang-orang Yahudi Nasrani yang masuk Islam. Kemudian Allah tidak lagi menyebut mereka sebagai ahli kitab, tapi sudah disebutkan sebagai sammahumul mu'minin. Allah yang menyebut mereka itu sebagai orang-orang mukmin atau muslimin, orang muslim. Nah, ya Bu, pentingna terang sababun nuzul. Di sababun teh hiji, nuzulna, asbabun nuzul teh banyak sebabna. Teu kabeh ayat banyak sebabna, bisa jadi ngan hiji we gitunya. Ngan urang mah ku sabab geus biasa salah. Jadi rek hiji rek loba ge sebutna teh asbabun nuzul. Siga malaikat teh hiji loba. Malaikat berarti lamun malaikat Jibril hiji loba. Kok tadi loba. Hiji. Malaikat teh hiji loba. Banyak. Berarti malaikat Jibril hiji, malaikat Jibril. Ngan ku sabab disebut nama malaikat jadi siga nu loba. Padahal malaikat teh jamak tina malakun. Malakun hiji, malakani dua, jamakna malaikatun. Ini mendek merenah mah malak Jibril. Malakul maut, malak yang mencabut nyawa. Kan urang mah sabab geus biasa salahnya. Jadi we malaikat, komo para malaikat. Malaikat teh loba make para. Malaikat teh loba diulang deui. Tah sabab biasa salah. Tak kedah terang asbabun nuzul supados urang terang kamana ieu teh nu dimaksud ku ayat ieu teh sampai urang berkesimpulan dan menjadikan dalil. Lamun teu kitu urang bakal salah kesimpulanna. Lamun kesimpulan salah, sikap yang diambil pun salah. Lamun geus kesimpulan salah, sikap salah, jadi weh serba salah. Kieu contohna, ibu keur cicing atau ke bapak keur ngadaweung atau keur ngarobrol. Terus we aya nu datang bolokot ku getih. Si ibu karunya teu. Bolokot ku getih yeuh buat ngucur. Kan lamun urang sadayana sadaraan awalna mah ningali nu bolokot getih karunya nya. Kunaon karunya? Nya teh getih ku bolokot. Rek ditulungan moal. Tulungan kunaon? Karunya gitu. Aya peh teh di tukang anu ngagorowok. Bangsat. Cing, erek ditulungan moal ayeuna. Modon ngilu di babuk. Tah kitu ai asbabun nuzul teh
supados sikap jeung kesimpulan urang teh bener, supaya orang sadayana tidak terjebak pada kesimpulan sendiri. Namun orang nyimpulkan sendiri dari ayat tanpa mengetahui sababun nuzulna naon ieu teh cenanya, maka kesimpulan yang diambil juga akan keliru. Sehingga tadi berenang tulungan heula we nya da karunya aipek teh aya nu ngagorowok ternyata bangsat. Jadi we salah perlakuan kuduna ditewak. Terus nembu aya urang kali SD kelas 2 nanyakeun ka ibu tawa ka bapak, "Pak, ai sekte naon?" Ibu teh langsung bingung we. Nanyakeun, "Oh, engke can waktuna." Nanyakeun nu kitu, budak ayeuna iraha atuh isukan atawa jumaah sok. Teu bisa gitu. Engke geus gede, gedena sagede kumaha Pak? Tah, kusabab naon urang teh nyimpulkeun ku kasimpulan sorangan. Simpulan sorangan teh nu kabayang teh sekte langsung we ka dinya. Ibu nanyakeun, nanyakeun tah, lamun urang teh nanyakeun asbabun nuzul. Sebab nuzulna urang bakal ngajawab itu salah, kusabab naon berdasarkan kesimpulan urang. Mata tanya budak teh, nah aa jol-jol naras tentang sek naon kitu nya ieu tugas bahasa Inggris. Ya bahasa name name mah abi apa mah nama diserat. Tah ieu pas seks naon ieu teh? Lain tuh ya salah. Seks teh hartina jenis kelamin. Jadi teh ditanya sekte naon? Ya teh sekte aa hartosna jenis kelamin. Aya a pameget atau istri. Pameget bahasa Inggrisna naon? Men. Oh, men. Tulis we bilang teh men. Coba lamun misalnya langsung dijawab kesimpulan sorangan, ai seks teh lalaki jeung awewe nikah. Nikahna di mana mah? Tuh. Terus gitu. Nah, jadi panjang sabab orang kesimpulan sorangan lain berdasarkan naon anu diputuhkeun kununanya. Ibu ditanya deui cenanya ku budak teh, "Bu, ai neng asalna ti mana?" Ku ibu teh jawab, "Tina patuangan mama." Terus jok ka dieu. Nya. Nah, aku mah tiasa aya dina patuangan mama. Ti si bapak. Si bapak dikirimna ti mana kumaha tah urang. Nah, sabab nanyakeunana teh urang terus ngajawab ku kesimpulan sorangan. Sok tanya heula asal naon maksudna? Muhun ieu na tugas PPKN. PPKN teh nama, asal dari mana? Asal misalnya teh Jawa Barat, Bandung. Oh, eta mah neng suka pakir tulis beres. Ya, tapi kusabab kesimpulanana sorangan dijawab teh cek urang we. Pikun kakak ditu ka dieu. Naon teh maksud si mama. Jadi we urang narangkeun anu can waktuna, nu can tangtu perlu keur anu nanya. Nah eta sebabun nuzul teh mah tak lamun misalna urang nyebatkeun ayat ieu lain hartosna orang-orang yang beriman pada Allah dan hari akhir, kemudian melakukan amal soleh, bahkan membaca ayat-ayat Allah pada malam hari gitunya, tapi teu iman ka Nabi Muhammad, teu beriman kepada Al-Quran, itu tidak disebut sebagai orang beriman, tidak disebut sebagai orang muslim, dan tidak lagi dibenarkan menjadi ahli kitab, karena ahli kitab yang sekarang itu semuanya itu masuk ke dalam api neraka karena tidak beriman kepada apa? Kepada kitabnya sendiri. Kan cek kitabna teh cek Al-Qur'an, apa nah cek Injil, cek Taurat teh engke bakal diutus nabi anu bakal datang mawa kabeneran nu ngabenerkeun si ieu. Nah, berarti ketika mereka itu datang nabi, mereka harusnya beriman pada kitabnya sendiri dan beriman kepada nabi karena beriman pada kitabnya sendiri. Jadi disebut kafir teh pantes teu? Pantes. Daka kitabna sorangan, daka nabina sorangan ge geus
kafir geus nolak. Kan cek Nabi Isa disebutkeun wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Bakal datang engke Nabi anu bakal datang ngabenerkeun naon anu aya di arantara aranjeun ngaranna teh Ahmad. Jadi kafir. Maka ahli kitab sekarang kalau tidak masuk Islam kafir. Jelaskan innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wa musyrikin. Sungguhnya orang-orang kafir dari ahli kitab dan juga orang-orang musyrik, jadi kafir. Nah, ikhwati rahimakumullah, maka diyakinilah di antara ahli kitab itu walaupun tidak beriman ternyata mereka juga mengandalkan anak-anak dan mengandalkan harta-harta mereka untuk bisa menyelamatkan dari siksa Allah. Nah, maka oleh Allah Subhanahu wa taala dijawab dengan ayat ini, innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir, lam tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum, tidak akan berguna, tidak akan bermanfaat bagi mereka harta-harta mereka, wala auladuhum, juga anak-anak mereka, minallahi syai'an, dari Allah sedikit pun. Nah, kenapa disebutkan dari Allah? Maksudnya dari siksaan Allah. Jadi orang-orang kafir itu ketika merasa mempunyai anak dan harta itu tidak akan berguna apabila mereka sudah diberikan siksaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti lamun keur orang iman boga anak jeung boga harta bakal manfaat teu menghalangi dari siksa Allah. Kan jang orang kafir mah bisa ngahalangan harta jeung anak teh tina siksa Allah. Lamun keur orang beriman harta jeung anakna bisa teu? Bisa. Kumaha? Anak nu soleh, berat harta anu soleh oge. Anu soleh teh bener, nu beres. Nah, berarti betul bahwa bagi orang yang beriman itu harta dan anaknya itu bisa. Bisa mah ada masih peluang, bukan kepastian. Bisa bermanfaat bagi mereka di dunia dan di akhirat. Karena apa? Karena harta dan anak-anak mereka itu akan memberikan jariah kebaikan kepada kedua orang tuanya. Bagaimana kalau misalnya nanti sudah disiksa atau sudah diponis oleh Allah Subhanahu wa taala, apakah anak dan hartanya itu bisa menyelamatkannya? Bisa, lamun misalnya harta jeung anakna teh soleh, dipakai jariah. Nah, ikhwati rahimakumullah, kenapa? Karena orang-orang yang beriman itu harta dan anak-anaknya itu akan menjadi balasan dan juga tuntung anu hade. Maka dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maraddan. Dan anak-anak keturunan yang soleh itu lebih baik bagimu dari segi thawaban pahala dan juga dari segi pembalasan. Maraddan itu pengembalian. Nah, tadinya anak-anak anu soleh, terus sebaik-baiknya yang akan menjadi pahala bagi kita itu adalah anak yang soleh dan harta yang juga soleh. Nah, ikhwati rahimakumullah, jadi sebenarnya ku Allah Subhanahu wa taala urang teh di piwarang milari harta, di piwarang gaduh putra, tapi kernaon eta masalahna? Keur janten wasilah kahadean keur urang sadayana. Nah, itu adalah termasuk pada bagian-bagian duniawi. Jadi di surah
Al-Imran kan nih ayat 14 entos kalangkung kan ku Allah Subhanahu wa taala sebatkeun zuhina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wa banin wa qanatiril muqantarati minad dahabi wa fiddah wa khailil musawwamati wal an'ami wal hars. Nah, teh papaes kehidupan dunia. Jadi dunia teh karasa nikmatna teh diantawisna ku sabab eta. Sabab eta. Da dunia mah saeutik. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan. Sesungguhnya kami menjadikan apa yang ada di atas bumi. Dan yang disebut dengan kehidupan dunia itu ketika kita masih berada di atas bumi. Lamun urang geus aya di handapeun bumi mah tos teu aya. Tos teu aya eta pamisahna mah kematian. Maka kehidupan duniamu adalah apa yang ada sebelum engkau meninggal dunia, dan kehidupan akhiratmu adalah apa yang engkau hadapi setelah engkau meninggal dunia. Ka dunia teh kitu Bu, mun disederhanakeun ngan ukur 3, kahiji barang benda, kadua tuangan, katilu makhluk hidup. Ini sakitu beres Bu. Benda mah tadi disebutkeun ku Allah minad dahabi wal fiddati, tina emas dan perak. Jadi yuk simbol barang tambang yang dikeluarkan dari bumi kemudian dimanfaatkan oleh manusia. Nusanesna besi, nikel, baja, naon ya Bu, batu bara dan sebagainya yang dikeluarkan kemudian dimanfaatkanlah oleh manusia. Aya nu dijieun imah, jieun istana, jieun perkakas, dijieun mobil, jieun pesawat, dijieun kapal. Itu semuanya adalah yang dikeluarkan dari bumi. Ya, bentukna benda. Nu kadua tatangkalan, warharsa. Tatangkalan mah Bu, keur baju. Kemudian juga keur tuangan atau mungkin untuk berobat atau mungkin hiasan. Meneta tangkalan marahan kayak gini Bu, anggrek, melati, janda bodong, janda bolong, negara itunya. Tah eta teh asa hiasan kehidupan dunianya. Anu katilu makhluk hidupna teh naon tadi minan nisa wa banin wa khailil musawwamati wal an'am. Jadi makhluk hidupna aya sato, aya manusia. Sasatoan keur naon? Keur tumpakan, keur tuangan, keur tadi piaraeun. Tah eta teh Bu kehidupan dunia entak dikira kitu. Terus anu makhluk hidup nu kadua manusia, diri urang, pamajikan, anak, dulur, indung bapa, babaturan, kerabat, pejabat, rakyat, kabehana teh jelema. Nah, sadayana eta teh jelema. Nah, eta teh Bu bagian dunia sederhana ngan ukur 3 sebenarnya. Nah, masalahna siapa yang mengejar dunia maka ia akan mendapatkan konsekuensi. Konsekuensinya itu keterikatan pikiran dan keterikatan badan. Jadi mun geus terikatan hati mah, terikatan pikiran berarti dia itu akan disibukkan oleh itu. Ya. Disibukkan oleh itu. Isu keneh can mandi-mandi acan tiris ngumbah motor anu bogana can mandi. Ya, ngumbah motor. Tah eta teh naon Bu? Oh, eta teh kusabab resep katerikatan kana dunia nepikeun ka kitu. Ya, ka kitu. Terus kusabab resepna catur, ya. Resep lajo, resep barang-barang pokona mah sifatna barang, tah eta teh membuat keterikatan dunia. Tah kusabab keterikatan dunia kana barang eta wayahna si awakna ge kabawa riweuh. Sabab resepnya Bu, geningan kan nonton kayak teman can makan. Dah terikatan kena duniana nepikeun ka kitu, kena barang, meuli mobil can kabayar yang cash, barang penting, kepikiran, usaha, apa mah kahujanan, panasan, hayang meuli mobil.
Atau misalnya hayang gancang ngiridit, geus ngiridit teh kusabab besok, kusabab hayang boga, taribuh munggah bulan mayaran nya. Pikeun ka budak minta duit cicing can kabayar cicilan pamajikan. Nah itu teh keterikatan terhadap hartanya atau terhadap benda. Itu teh sederhana Bu. Banyak benda-benda yang juga sama memberikan kita keterikatan. Imah kudu direnovasi, kudu dijaga, kudu dibiayaan, Bu. Nah, itu teh keterikatan manusia terhadap harta itu akan menyibukkan pikiran dan otomatis menyibukkan badan. Nah, kemudian bagian yang kedua adalah binatang. Binatang bisa jadi aset, bisa jadi kebanggaan, bisa jadi peliharaan, bisa jadi makanan. Nah, sama eta ge Bu, keur ngabiayaan eta, keur ngurus eta anu ternaknya, bau-bau oge kokotorna dibersihan. Dipangnyieunkeun kandang padahal mah da teu menta kandang. Dibere dahar da sieun pae padahal mah manehna mah teu menta. Malah sakapeung geuningannya ngored keur domba atau keur sapi jukut kored tengah poe pikeun ka capek gesang diangkut kana sirahkeun Bu disuhun eta keur dititah ku domba daek. Nya lamun urang sadar heueuh nya urang teh keur dititah ku domba. Terus di paraban embe-embean aman. Teu kadenge embe-embean ngas gurubuk ka mana bisi aya nu mau atau bisi gering embe tuh Bu. Keterikatan hati dan badannya itu juga konsekuensi Bu. Sabab riweuh anu satu teh bagian dunianya Bu. Tah nu katilu Bu tah nu kadua keneh nya nu makhluk hidup nyaeta ku jalma awak urang tah awak urang sorangan kudu dimandian lapar kudu diparagon pasien tuangnya di pasien tuang terus misalnya teh teu damang kudu diobatan terus naon kedah dibedakan kedah disabunan sok eta teh keterikatan terhadap badan kita sendiri. Kersorangan eta teh Bu, tah terus we keur pamajikan tuh aya pikeun ka anu can ge hudang hayam teh jeung geus kalaluar. Naon cenah ieu milari ke rasiko, jang saha rasiko teh? Yang pamajikan tuh. Terikatan balik penting, daek kaluar negeri, kaluar kota, kaluar pulau. Untuk apa? Mencari napakah. Untuk siapa? Kitunya Bu. Apa namanya? Wios mamah mah HP-na iPhone, wios bapak mah telepon gitu. Mohon mamah mah sendalna anu awis, wios bapak mah capit oge. Demi teh Bu. Demi. Memang gitu keterikatanana terhadap anak sarua kitu anak oge Bu, can oge lahir geus ngaribeukeun kudu di USG. Sok Bu ngurus domba keur naon? Keur di USG teh. Bu orok mah lahir riweuh tuh nya sieun anu kudu disesar. Sok aya domba nu kudu disesar. Anu bogana riweuh teu lamun domba keur ngajuru. Teu cicing we tingali kitu. Terus keluar, beres. Sabaraha lila bisa lumpang. Nya budak mah pangmelikeun rodana, pangmelikeun naon, nya roda keur berjalan. Riweuh ibu ngurus. Bosan ngurus domba, jual. Payu? Teu payu kumaha? Poncit. Eta teh karek sataun, payu teu. Payu pikeun ka aya sate kambing muda. Payu. Bosan ngurus budak, payu mah. Nah, dipencit teu meunang cenah. Nah, ikhwati iman rahimakumullah terikatan. Nganter sakola Bu sabaraha taun. Mimiti leutik TK nepikeun ka SD, jauh SMP, SMA, nepikeun ka kuliah, biaya sabaraha eta teh Bu. Keterikatan kita terhadap dunia dari anak.
ngaliwaran deui ka dulur, ka babaturan, nepikeun ka pejabat oge butuh ka rakyat. Da aya keterkaitan hayang dipilih. Ta jelema Bu, jelema beunghar, abus kana comberan. Daek kan. Naon teh nya hayang katingali batur ame daek dimilih gitu. Bulusukan masuk. Khotimah rahimakumullah. Ya kitu lamun geus keterikatan terhadap dunia dengan bagian-bagiannya, maka konsekuensinya gitu. Terikatan hati itu akan menyebabkan sombong, takabur, hasud, ujub, gitunya suudon. Keterikatan badan itu nyakit tuh Bu, ribu, kering, capek. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam ayat ini, lamun teu soleh mah keur jama-jaman iman oge mah manfaat harta jeung anak teh. Harta jeung anak. Apalagi ini untuk orang-orang kafir. Orang-orang kafir juga ternyata suka berinfak. Jadi infak teh Bu, hartosna ngaluarkeun eta nu pokoknya. Nah, tak anfaqo itu artinya akhraja. Akhraja teh berarti kudu aya jalanna. Mata orang munafik itu disebut munafik tina kalimat nafaqon. Nafaqon itu bahasa urang mah torowongan. Torowongan aya jalan kaluarna. Ya sebelah hiji. Dua tuh. Masuk keluar. Dua. Sabab lamun hiji mah lain torowongan. Dua gitu. Nah, nafaqon teh kitu. Nafaqon fil ardi, terowongan di bumi cenah sebatkeun teh nya. Nah, eta munafik. Orang akhraja asal artinya itu infak itu artinya mengeluarkan. Saya awon. Infak saya awon. Mun infakna keur eta keur anu diskotik. Ka Hollywood, masih Hollywood. Eta ke infak ibu cek orang Arab mah. Mayar keur judi, eta ke infak. Jadi infak saya awon. Infak di mana heula ieu teh gitu. Matak aya diikat infak fi sabilillah wa anfiqu fi sabilillah. Infak yang diperuntukkan di jalan Allah. Matak da yang teh ieu teh jalan Allah atawa sanes gitu we sederhana. Ibu jalan-jalan ke tempat wisata fisabilillah sanes. Macan tangtos taroskeun jalan-jalanan naon tapakur atau tadabur misalnya teh tawarihlah sareng non anu ngaos teh tacan tangtos matak tanya we kana diri eta jadi infak fisabilillah atawa henteu. Nah, lamun misalna ieu infak fisabilillah naon nilai anu ku urang tiasa dipetik dari pahala yang dikeluarkan kitu sederhana. Ibu merek ka nu ngamen infak sanes. Infak itu kan tadi yang ngeluarkeun. Fisabilillah lain. Nah, contohnya eta mohon karunya atawa pangusirna gandeng tah. Tah eta Bu infak teh. Nah, orang kafir juga sama, ngan asal pokona kieu. Lamun jama berinfak mengeluarkan harta itu, dia itu ada keyakinan. Keyakinan apa? Akan keuntungan kembali lagi yang dihasilkan gitu. Jadi orang kafir oge da boga keyakinan lamun orang infak teh bakal aya nu balik deui. Cuman ti saha balik deuna tah eta. Pentennya orang kafir ge da toh-tohan atuh Bu. Sok lamun misalna keur babaturan proyekna atau relasi bisnisna kan eta teh nyuguhan teh cukup di warteg atuh. Nya tuh ame gol eta tenderna malah sakapeung mah pun tanya di sayogian hotel teh jeung awewena jeung eusina jeung minuman kerasna disogok istilahna mah supaya gol. Kan eta ge infak manehanana teh. Yakin apa? Ada keyakinan dengan mengeluarkan itu dia akan mendapatkan keuntungan. Keuntungan itu dari siapa? Eta nu ngabedakeun kerja manu iman mah.
zaman iman esok itu tara masihan ka batur tapi hayang dibalas teh di batur esok tara sok menang teu kenge nya merek ka batur terus hayang ganti nu leuwih nah mah kitu kenge so siga dunungan merek ka karyawan hayang naon aya hayang supaya ieu jelema teh gawena leuwih bener leuwih hormat anu dunungan karyawan merek ka dunungan aya karyawan ka dunungan ayanya nah make mere hayang naon hayang dibere leuwih kitu atuh tak eta carmuk teh bahasa mata keningan balik ti lembur mawa cau nepikeun ka Guragiru ieu kanggo dunungan kanggo si bos ya cek dunungan teh nya atuh hatur nuhunnya padahal mah dunungan oge tinggal meuli cau tuh gampil cek istilahna tapi ditarima we sebenarnya mudah-mudahan digantian kuno leuwih yeuh cenah aya yeuh kongguan bawa tuh udah kongguan mah eueuh di lembur bawa ta ihwati mah makumullah meunang teh kitu mere hayang dipasihan langkung kengeng dosa teu teu naon anu teu meunang mah mere atas nama Allah tapi hayang dibalas ku selain Allah tak eta teu meunang mah maka iwatimah rahimakumullah orang kafir pun sama punya keyakinan ketika mengeluarkan harta itu dia akan meyakini bahwa ada sesuatu yang bisa kembali kan ka aya bonus diskon bere voucher sarua eta teh aya keyakinan yen bakal aya tiba balik tapi kata Allah Subhanahu wa taala mungkin untuk mereka baik harta atau anaknya di dunia manfaat. Ya sehingga tadi relasi bisnis, babaturan, malik eta teh, malik bager, malik mere. Tapi keur Allah mah moal bisa ngahalangan tina siksa Allah Subhanahu wa taala. Sabab naon? Eta tadi mere kabatur terus hayang dibalikeun berarti kan mere manfaat anu urang butuh teu ka batur butuh maka mere ge batur ge mere ka urang butuh tah orang kafir berinfak tapi moal manfaat tina siksa Allah kunaon sabab Allah na teu butuh kitu artinya kunaon itu make mere balik sabab sarua butuh tapi ka Allah mah rek dibere nepikeun ka dunya jeung eusina atawa 2 kali lipatna ge moal manfaat nah teu butuh Allah teu butuh teu berguna ka Allah mah sama daya kitu teh Allah mah leuwih resep lain butuh leuwih resep justru ketika kita beriman bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Kadang itu pengakuan itu lebih berharga ketimbang pemberian. Ya sekali, kadang pengakuan itu lebih berharga ketimbang pemberian. Ngan buktasna Ustaz, eta salingkuhan simpenan hiji waktu manguntut hayang dikawin. Kunaon? Sabab butuh karena pengakuan padahal dibere terus tapi anggal we. Nah jadi Allah Subhanahu wa taala sedang menerangkan jadi harusnya lain Allah butuh pengakuan Allah Subhanahu wa taala lebih menghargai pengakuan kita terhadap ketuhanannya ketimbang orang boga sagala rupa harta dunia jeung anak ditebuskeun atau da nebusna bari nyeceleh cek istilah nama bari tidak mengakui orang oge datengeunah cek istilah nya maka sebenarnya
anu disogok, anu disuap, da sabenerna mah lamun jujur kana diri jeung pikiran anu bersih mah manehna teh moal daek. Buktosna geuningan naon ieu cenah? Mun kamu bapak kan maneh nyuap cenah nya. Tah eta teh kan ke lebih berharga diri orang. Saya itu aparat. Saya itu orang yang diamanahi cenanya oleh rakyat. Kamu mau jangan main-main cenanya gitu. Oh atuh mangga tambihan tah kitu teh. Oh ternyata saeutik maksudna teh. Tah iwati mah lamun bener mah gitu. Apa rek sabar hawai oge moal. Kenapa? Karena pengakuan penghargaan terhadap profesi diri dan kebanggaannya itu menggambarkan keberhargaan terhadap dirinya sendiri, keyakinan sendiri, sumpahnya sendiri. Nah, Allah teh keur ngajarkeun kitu. Dan juga sekaligus bahwa harta dan apapun itu tidak lebih berharga ketimbang keimanan. Takwa Allah teh tadi bales, lamun geus iman mah anjeun, lamun geus meyakini bahwa tidak ada Tuhan selain aku, tong wakamah loba. Saeutik oge bakal di bere gantina. Tong wakamah mere, teu mere oge, tapi boga niat hayang mere, ku kami bakal aya balitunganana. Tuh. Untung atawa untung pisan? Untung pisan atuh urang mah teu ngaluarkeun oge ku Allah dibere pahala. Mohon. Matak cik Allah teh kieu, hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim, tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Yang ditinggalkeun karena perjual belian yang sangat menguntungkan, yang menyelamatkan Anda dari siksanya yang pedih. Naon tah? Kamu berinfak, berjihad dengan harta dan dirimu. Kenapa disebutkan untung? Sebab kieu Bu. Ai harta teh saha? Teh Allah. Awak urang teh saha? Nyawa bisa kitu bisa kieu? Teh Allah. Nah, terus we urang teh cek Allah teh sok anu dibere ku kami menang ti kami gara-gara kami sok atuh pake keur hade ka kami. Nya untung kan dimodalan ku urang terus dipake ke urang pasti dibalasna oge. Sabab lamun teu dipake keur hade ka kami eta nu dimodalan ku kami teh anggar bakal beak. Jadi harta, nyawa, raga dan apapun yang ada di dunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala mun teu dipake dina jalan Allah Subhanahu wa taala angger beak, angger leungit, angger ditinggalkeun. Tapi lamun misalna eta teh geus mati Allah, dibere ku Allah atas ketentuan Allah nepikeun ka urang meunang, terus ku urang teh dipake untuk kepentingan Allah, untungna ge pisan atuh. Nah, untung pisan teh modal ti Allah terus dibikeun ke Allah, dibalas deui ku Allah nu leuwih hade. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, maka orang-orang beriman itu disebutkan kade innama amwalakum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta-harta kalian dan juga anak-anak kalian itu adalah ujian bagi kalian. Ujian apa tadi? Si dipake teu keur kataatan ka Allah Subhanahu wa taala atawa henteu. Simbu bahaya mana, anak atau harta? Kan bahaya mana? Simbu ibu ngabelan anak ke harta atau ngabelan harta ngorbankeun budak? Ngorbankeun budak melaan harta atau ngorbankeun harta melaan budak? Benar? Sekali deh nya. Ngorbankeun harta melaan budak, ngorbankeun budak melaan harta. Kieu atuh ibu beteh yang budak, geus boga budak di imah. Terus sabab gawe ditinggalkeun.
budak teh dititipkeun. Mending dititipkeun kana wawuhnya, emang kadang kana teu wawuh. Ongko anak adalah titipan, masa dititip-titip. Nah gitu. Berarti orang milaan apa? Milaan harta mempikeun ka budak ditinggalkeun. Ustaz cenah ieu mah jang budak. Yang budak sok lamun geus menang eta duit, budak minta jajan dibere wae atawa teu dibere wae. Dia bakal terus. Jajan wae dicarekan, lamun dibere. Jadi saresna mah budak mah terbatasnya sebenarnya mah. Sebenarnya mah ada melaan harta lebih gede. Lebih gede. Maka saur Ali bin Abi Thalib mah, "Kade, kalian harus waspada terhadap harta kalian karena harta kalian itu peluang besar menjadi pelampiasan nafsu." Dia mun boga harta mah Bu, peluang pelampiasan nafsu teh besar untuk sombong, untuk melakukan maksiat, untuk melakukan yang mubazir, kemudian untuk berkuasa, untuk mendolimi, hayang itu hayang naon, boga harta mah gampang, pelampiasan nafsu. Kan beda jeung nu teu boga mah Bu. Nya, nu teu boga mah cicing we, da teu boga. Nuhun gitu. Tapi lamun loba mah ade bisa jadi pelampiasan hawa nafsu. Tak hati-hati dulu. Nah, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mereka itu adalah ashabun nar. Di Ali Imran ayat 10 itu oleh Allah Subhanahu wa taala sama ayatnya ini. Innal ladzina kafaru lam tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi nya syai'an sami pisan. Ngan tungtungna nu benten wa ulaika hum waqudun nar, dan mereka itulah bahan bakar api neraka. Sedangkan di sini ulaika ashabun nar, mereka itu adalah penghuni neraka. Sama hum fiha khalidun. Nah, kalimat ashabun itu jamak dari sohibun. Sohibun kurang sok disebutkeun sahabat. Sahabat teh artina anu nyarengan. Nu nyarengan teras, tapi sebatna sahabat. Aya nu langkung tina sahabat asyirun, salaki. Sahabat mah tanpa ikatan, asyir mah tos aya ikatan. Nah, sahabat itu disebutkan untuk sesuatu yang menjadi keidentikan dirinya. Contoh misalnya sahabat si A, mun aya keneh si A na, mun eueuh si A mah teu disebutkeun sahabat si A. Maka ketika disebutkan Fatimah rahimakumullah penghuni neraka itu sahabat neraka itu salila aya neraka manehanana nya. Kemudian keterikatan, keterkaitan, kesamaan dengan neraka juga sama ada di dalam diri-diri mereka ashabun nar. Nah, itu disebutkan sebagai penghuni neraka hum fiha khalidun. Nah, sedangkan di ayat 10 mah sebab waqudun nar itu adalah bahan bakar api neraka. Jadi lain nerakana deui, lain penghisi deui, tapi bahan bakarna salila keneh aya bahan bakar berarti neraka bakal urung cincirining Bu. Salila keneh manehna aya neraka akan terus menyala. Jadi orang kafir itu kekekalannya itu berbanding lurus dengan neraka itu sendiri. Kan siga seuneu ieu mun urang dina habu hurung teh lamun aya keneh suluh, mun suluhna beak pareung. Tah lamun suluhna aya keneh pokon neraka seuneu neraka teh berarti aya keneh. Auzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Nah, ini disebutkan lalu sana Allah menyebutkan masalul mayunfikuna fi hadhihi hayati dunya kamasali rihin fi hasirun. Perumpamaan yang mereka infakkan di kehidupan dunia ini seperti perumpamaan angin yang di dalamnya hawa dingin. Asobat harsa qaumin dzalamu anfusahum. Itu menimpa kebun orang-orang yang dolim dirinya, fa ahlakatu, maka angin tersebut menghancurkannya. Gagal panen bahasa orang. Lamun gagal panen anu ancurna teh sawahna
tapi anu ngerasa rugina saha? Nah itu orang-orang. Jadi orang ngaluarkeun loba tapi ternyata teu manfaat. Siga kieu sana urang teh merean wae ka jelema eta teh, tapi nalika urang aya kesalahan jelema eta nu pangeulana ngagogoreng tah eta rugina teh kitu. Ternyata harta yang dikeluarkan oleh mereka itu sama sekali tidak bermanfaat, ngadon jadi ngabemberatan. Sabab memang biasana ngaluarkeunana teh tina kagorengan. Ya, orang-orang kafir itu mendapatkan harta dari cara yang tidak benar dan akan mudah keluar dengan cara yang tidak benar. Wa ma dzalamahumullahu, dan Allah tidak mendolimi mereka, walakin anfusahum yadlimun, akan tetapi diri mereka lah yang mendolimi diri sendiri. Jadi orang yang mendolimi diri sendiri itu korban pertamanya adalah dirinya sendiri. Mun aya jelema nyopet ka batur, korbanna saha? Nu dicopet. Manehna sorangan? Korban sarua, korban naon? Korban naon? Nya eta we korban tina copetna eta. Mun beunang di teungeuh saha? Nu ditewak saha? Nu dikurungan saha? Tah kitu. Jadi manehna teh sebenarnya keur nganiaya dirina sorangan. Keur nganiaya dirina sorangan ku alatan pagaweanana sorangan. Aku Allah Subhanahu wa taala sebenarnya diciptakanlah neraka itu bukan untuk mendolimi orang-orang kafir karena disiksa, bukan. Karena bahasanya kalau Allah itu berkehendak, kenapa Allah Subhanahu wa taala menciptakan surga dan neraka? Kenapa tidak menciptakan surga saja? Jangan menciptakan neraka. Dan kalau Allah berkehendak, kenapa manusia itu tidak dijadikan iman semuanya? Namun Allah kersama KBG bisa iman, termasuk bisa KBG kafir. Tapi justru Allah Subhanahu wa taala memberikan pilihan dan kehendak yang bebas sehingga orang itu akan memilih dak walong sayogikeun dek ka surga mangga, reka neraka ge mangga. Tos dijelaskeun. Justru lamun Allah puntennya jelema teh hayang kana surga diaboskeun ka neraka, dolim teu? Dolim. Ini jelema hayang kana neraka diaboskeun ka surga, dolim teu? Dolim atuh sarua. Siga ibu budak embung dahar dipaksa dahar, dolim. Ya. Jadi ku diciptakeun neraka teh Allah teh justru tidak mau mendolimi. Mendolimi apa? Mendolimi orang yang tidak mau masuk surga. Numbung beriman, mau maksa Allah justru hayang ka neraka nya mangga dibebaskeun, disayogikeun. Nah, justru lamun Allah ngadolim gitu mun urang. Namun misalna Allah maksa jelema anu hayang kanu neraka dikanu surgakeun, justru eta ngadolim, da mungeun gitu. Tak jelasnya cek Nabi. Kullu ummati yadkhuluna jannata. Setiap umatku akan masuk surga illa man aba, kecuali anu embung. Nah, kitu sederhana. Moal be anu ditaroskeun. Ustaz, mohon. Naraskeun ai apana teu ngabiayaan putra teh Ustaz. Oh, mohon. Yang ibuna juga menanggung mah. Kunaon teu ngabiayaan? Teu bisa, teu dae. Oh, gaduh istri deui. Ngadolim berarti da anakna masih kene tanggungan teu leupas. Nah, berarti dia mendolim. Jadi gaduh dua eta teh, tetap pirak. Putrana dua, mamana ngantunkeun. Oh, ngantunkeun. Teu nikah deui, nu dikantunkeun teh dibiayaan. Mohon sami ngadolim sebab tanggung jawabna. Nah, benten sareng anu teu tiasanya. Nu teu tiasa mah berarti anjeunna memang teu tiasa. Tapi da sakumaha teu tiasana ge aya ikhtiar mah bakal aya. Nya. Jadi kade ieu Bu punten ye. Orang-orang yang bercerai atau
ditinggalkannya kemudian menikah lagi. Dan sebenarnya mah nyaeta nu jadi goreng teh lain nikahna deui, tapi teu adilna ninggalkeun kewajiban. Justru ku nikah deui teh kuduna neangan ganti keur nu jadi indungna. Budak teh aya nu ngurus sejaban. Nah lolobana mah kan lain neangan ganti indungna, tapi neangan ganti pamajikan. Itu loba nama ka nya ieu nu janten khawatir teh nya hariwang. Tapi da insyaallah nya aya wae rezekina mah. Sawina Ustaz. Mohon. Sawina. Kumaha tah? Ibuna cenah. Teu ngurus. Aduh. Tulus. Sami Bu, kieu kumaha lamun dipirak atawa ngantunkeun bapana? Nya teu dikatudinya diakeun. Mohon. Nya Aya bapana. pirak atau kumaha? Kieu nya. Indung mah wajibna teh ngurus. Indung mah wajibna ngurus. Tapi nu ngawajib nganapakahan mah bapak. Berarti lamun misalna bapakna kawin deui, tetep bapakna teh wajib ngabiayaan, indungna ngurus aya kewajiban. Sanesna mun dipirak mun masih kene statusna istrinya, dia masih ada kewajiban mengurus anak dari suaminya, tapi tetap kudu disuplai dan wajib nganapakahan suami. Tapi kalau misalnya itu si ibunya itu ditinggalkan oleh suaminya meninggal dunia, nya bener ya budak teh uruskeun, tapi da sabenerna mun wajib nganapakahan masalah lakina. Maka harta dari suaminya itulah yang dipakai untuk menafkahi anak-anak. Dikesakeun teu aya ti suamina, ieu teh anak teh tanggungan anak kembali kepada ibu bapaknya akinini atawa saudara-saudara mang uwana. Mohon mang uwana kadinya. Jadi kewajiban nafkah mah jalur eta. Ceu istilahna mah kieu nya. Mun lamun bade saklek bapana ngantunkeun. Terus misalnya teh si ibuna teh da teu bisa usaha cisana. Terus dipasikeun mangga we ieu anak ti tuang putra nya incu mangga we kewajibanana da biayain itu. Ngan kusabab urang mah indung sok tara tegaan. Kajeun urang sabi bisa wes gitu. Padahal mah justru kewajiban itu kembalinya sana. Kewajibannya ke sana. Ya. Sigana tadi dalam saklek mah Bu, urang lamun lepas katanya kawin deui bapak bikeun budakna. Da tanggung jawab itu kenapa kahan? Walimun. Sahan walimun teh? Hari kapan hari ngurus. Matak da hukum oge sebenarnya mah tos menaungi itu bisa dilaporkan Bu. Bisa entong. Bisa dilaporkan itu karena kan tanggung jawabnya itu bapakna. Kan urang sarua biasana komo indung mah tara tegaan diurus ku urang nya kita dibiayaan. Padahal mah ku Islam mah geus tartib supaya apa? Ya supaya tidak jadi mendolimi satu sama lain. Asna. Tak termasuk lamun nikah deui tas ibuna, bener teh anu jadi salaki teh sebenarnya mah bapak terena teu boga kewajiban keur ngabiayaan nganapakahan, da aya keneh bapakna. Kalaupun misalnya dia membiayai itu adalah kebaikan dari dirinya sendiri. Kewajiban. Ustaz eueun udayekeun tiasa. Nah, dia menjadi tanggungan negara kuduna mah. Tanggungan negara ngan kudu apik bisi loba nu kararitu. Itu namanya masa. Mohon mudah-mudahan dipaparin hidayah eta si bapakna. Kalau kali hada astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.